Alhamdulillah kurahmat jeung kariduan Gusti dina dinten ieu urang tiasa papanggih dina acara dongeng Sunda. Hiji kasempatan anu mulia pikeun ngangkat jeung ngamumule budaya Sunda urang. Ngaliwatan carita-carita anu pinuh ku hikmah ajen inajen kahirupan sarta pangajaran nu bisa dijadikeun pedoman ku sakumna generasi. Dongeng teh lain saukur carita hiburan, tapi oge jendela kana kearifan lokal, cerita kehidupan jeung warisan budaya nu kudu terus dijaga tur diwariskeun ka generasi salajengna. Ku kituna hayu urang sami-sami ngadengekeun, ngarasakeun sarta ngamanfaatkeun ieu acara kalayan semangat, rasa hormat jeung kabagjaan. Mugia acara dongeng Sunda ieu tiasa ngajantenkeun urang langkung nyaah kabudaya sorangan, ngajarkeun kahadean jeung nyiptakeun kesadaran kana pentingna ngajaga kabudayaan urang. Hampunten bilih aya kakirangan dina cariosan ieu. Hayu urang buka acara dongeng Sunda ieu ku rarasaan bungah sareng rasa syukur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katambah didinya aya Mang Diman, atuh langsung we boga sangkaan yen kaayaan warga jadi kituna teh bawa-bawa dipangaruhan ku Mang Diman. Mane hayang nyaho naon alasanana pangna kuring kabeh aya maksud ngusir maneh teh. Ieu alasanana Johana. Maneh teh sabenerna mah tibeh mula oge geus dicirian ku warga sakabeh teh leu. Yen maneh teh Johana palsu alias siluman bagong panukeran Johana asli, boga niat muja ka bangsa anjeun sabab saha deui anu beunghar ngadadak di lembur Iwalti Ceitoh anu dibobodo tenjo ku maneh. Usaha oge apanan teu puguh, kari-kari geus katohian tadi peuting di jero imah maneh aya bagong luncat terus lumpat. Tah eta alasanana sekaligus bukti anu kuat pikeun nyangkalak maneh. Malah loba deui bukti-bukti sejena unggal diajak badami ngeunaan nalungtik kaayaan ieu lembur supaya nyaho saha-sahana anu munjung ka bagong. Apanan maneh mah sok mugen nolak tara datang jeung pangna. Kuring boga pikiran kitu teh lantaran sok aya anu laporan warga di lembur sejen. Sok aya nu ningali jeung ngudag bagong brasna ka ieu lembur. Jadi sok maneh ayeuna mah ada kumaha mun geus kieu. Ieu warga sakitu lobana cicing di dieu lain arek ngajentul teu puguh tapi geus pada sayaga diri pikeun ngarecah awak maneh. Tah ieu Mang Diman cenah mah kawauhan maneh. Tapi ayeuna mah boga perkara anu sarua anakna diwadalkeun ku maneh. Maneh sia kudu tanggung jawab kana kaayaan Johana. Diman, maneh teh languneuk-uneuk ka aing geuningan. Boga sangkaan teu bener, wani mitnah ka dewek. Ku kituna moal dibere deui ampun sia ku di diri aing. Sabab bongana maneh oge geus mengaruhan ke warga pangeusi ieu lembur. Dasar jelema burung teu waras, otak teh maneh mah Diman linglung kitu gawe teh deuleu. Johana beuki kuat dugaanana ku ayana eta kejadian. Mang Diman
bibit berwitna. Mang Diman nepi ka buncelik panonna ameh bijil kabeh lantaran reuas jeung keheul pabakuna mah sabab Johana tetela wani nyarekan ka dirina jeung nuduh nu lain-lain. Johana maneh mah nah teu ngaku jeung teu nyebutkeun di lembur aya nu munjung ka Bagong. Jigana nya maneh Bagong nanya, Mang Diman nyarita ngahaja, nyaritana teh semu sinis. Maraneh kabeh memang ucut burung wungkul deuleu lieur jiga nu mabok. Maneh kabeh dipodaran sia ku aing moal dibere ampun. Bongana nyebut munjung ka diri aing. Komo maneh mah Diman, maneh geus moal bisa balik kaayaan salamet deuleu. Johana nyarita ngandung ancaman ngahaja sugan warga jadi sarieun. Jang Sonik kateuleun wiwirna mun teu milu cumarita katambah di dinya loba batur jadi kawanina nambahan gede. Halah moal aya haritina maneh ngancam ka warga oge deuleu Johana. Moal nerap bukti geus aya naon deui deuleu maneh arek ngangles. Aing yeuh warga lembur sajen anu kungsi diranjah ku maneh tina wujud Bagong, cek Jang Sonik bari nepakan dada. Untuna kakarot lantaran gemes meureun. Gandeng sia saha maneh ah? Mani nyarita kitu ka dewek. Oh aing apal nyaho dulurna si Otang teh nya anu can mangkuk lila aya di dieu. Kahar teh ayeuna mah. Boa-boa maneh jeung si Diman geus sakongkol gawe barang. Mangaruhan teu bener ke warga dieu lembur. Majarkeun dewek munjung ke Bagong. Dicirian sia ku aing maneh jeung maneh sumber masalahna tina ieu kajadian. Johana tutunjuk kanu tiluan nyatana ka Mang Diman jeung ka Ujang Rosidin katut Jang Sonik salaku jalma anyar pinanggih lain urang dinya asli. Johana andika nyangka kuring mangaruhan warga pangeusi ieu lembur mungguh teu pisan-pisan deuleu. Tapi sabalikna kuring jadi sadar ayeuna mah berkat bantuan ti warga pangeusi lembur anu mere keterangan yen andika teh munjung ka Bagong berarti kuring geus dibobodo ku anjeun anu teu jujur nyebutkeun di lembur eueuh anu munjung oreng ngahaja we nutupan kedok sorangannya. Boa-boa bener deui anak kuring diwadalkeun ku maneh ha. Johana sok sia ngaku bener anak kuring diwadalkeun ku maneh ha. Mang Diman jadi rai nafsu. Mani nyarita kitu. Mana buktina Diman? Eta ceritaan teh ulah sageunahna wae deuleu. Mantong sok gagabah ari ngebacot teh. Abong kena biwir teu diwengku. Eta teu dituangan sia. Nyarita janji engap bae maneh Diman. Kang Otang jadi gemas nempo kitu. Gero nyarita teh tarik ditujukeun ka Johana. Tenjo ku maneh naon ieu sanajan ieu teh barang teu sapihla. Tapi kuring nyaho bangsa siluman Bagong seperti maneh tangtu kacidasieuna ku ieu barang. Kang Otang ngagorowok bari ngacungkeun leungeun kalayan nyekel nyere tilu anu meunang meungkeut. Johana katingali riuk beungeut rada robah waktu ningali Kang Otang nyekelan nyere. Eta kayan teh katingali pisan ku Kang Otang. Tapi Johana geuwat tutupan mat semuna. Maneh geus nyieun pucuk ti gerang Diman. Ieu kabeh gara-gara maneh. Ieu kejadian kudu ditebus ku nyawa maneh deuleu. Johana muncareng ka Mang Diman anu dianggapna pucuk tina eta perkara. Johana katingali ngalugas bedaug jeung sarang kana anu masih dibelitkeun dina cangkeng urut tadi meulahan suluh. Ningali kitu Kang Otang oge teu cicingeun gancang mere komando ka sukumna warga pikeun ngalugas bedogna masing-masing. Di teh meresat bedog Kang Otang. Warga oge rikat meresat bedog bedogna masing-masing serta maraju kahareup pikeun tatan-tatan rajan kanu jadi lawan. Kang Otang gancang ngasongkeun deui nyere ka warga anu bagian nyepret Johana mun geus kaayaan ripuh. Kang Otang boga kayakinan tindakanna bakal ngasilkeun sakali deui omat poho.
Mun warga lembur hasil ngarecah awak si Johana nepi karubuh, gawat cepet awakna ku eta nyere. Sangkan wujudna robah jadi bagong, saujeratna. Kuring yakin sapinuhna yen anu keur ngabadega nangtung di hareup teh lain Johana asli, tapi siluman bagong anu nyamur jadi Johana. Kang Otang tetep yakin sapinuhna yen anu ngabadega nangtung di hareup teh lain Johana asli. Eta warga sirahna unggek tanda ngarti. Sarta kejadian seterusnya geus tanpa bisa dihalangan deui, Johana akhirna diraponan kulobaan bedog-bedog pating hariuk kebang baraan arek ngarcah kana sakujur badan. Diselang kudu pating galero mere komando upikeun terus maju sarta terong-terangna pakarang seukeut teu diadu ngajadikeun budakna katut itu anu keur ditukang jadi curing hak leuwas. Waktu ngadengen nu ribut di pekarangan hareup disusul ku tong-terangna pakarang seukeut. Suara bedog anu terong-terang mungguh mata klinuh kadengena awar jeung pating jorowokna sora jalma patarik-tarik. Puguh geus teu sabar hayang geura der nindak Johana ti tadi keneh. Kari-kari ayeuna aya nu ngomandoan. Atuh puguh we seru banget taker narajangna teh. Malah Mamang Diman oge milu ngahurup sabab Ujang Rosidin di bekalan paneunggul. Bari pikiranna mah tetep teu bisa jejeg jang caya keneh kana eta kayaan. Nah benar Johana teh munjung ke bagong lain dengan sekadar cek sangkaan warga wungkul. Der manehna engke teh jadi salah sangka mun teu tela nyalahan. Jeung ku alatan Mang Diman mah kurang kayakinanna antukna panajajangna teh sahayuna we teu make perhitungan nu asak. Sedengkeun ceu itoh katut anakna barang serau katepas hareup jadi pada ngaranju kaget lantaran anu jadi salakina jeung anu jadi bapa tetela nyampakeur diraponan kulobaan. Johana nu keur diraponan kulobaan ngareret ka pamajikanana bari bisa keneh nyarita tapi jiga nu panungtungan. Itoh gawat bawa budak tinggalkeun ieu pat-patan. Salametkeun diri maneh duaan toh cek Johana. Anu harita terus nakisan opat bedog anu datang ngancam kana beuheung dadak katut jiga ega urung. Ceu itu puguh jadi salempang nempo eta kejadian. Bari ngarasa heran sabab anu ngaraponan salakina teh tetela kabeh oge tetangga selemburna keneh. Hayu Nyai juang indit ceu itu ka anakna anu terus dipangku berat-berat oge dipaksakeun we dipangku dibawa keluar ti imahna ngalewatan jalan tukang. Duka tinggal terus ke mana? Sedengkeun budakna ngadon colohok can pati ngartieun kana naon anu karendapan ku bapana harita. Sarta nalika dibawa ku indungna teu loba tatanya budak teh. Ngahep-hep we jempe dina pangkonan indung. Caturkeun deui Johana harita manehna kudu nyang hareupan amukan warga anu loba jumlahna. Baju anu dipake ku Johana mimiti sarawek kasebat ku bedog-bedog musuh. Awak paleurih lantaran kulit dagingna aya nu kasabet. Warga lembur kabeh oge taya pikiran lawan bisi cilaka sabab yakin cek Kang Otang oge eta mah lain Johana asli, mangka wajib kudu dimusnahkeun ti alam dunia. Jelang Johana luncat ka tukang murut tempat nu kosong. Napasna ngahegak getih bari jilan tina tatu masahan kena baju. Johana terus muncarang kalawan-lawana ari geus rada jauh mah. Licik sia maneh mah kabeh. Main rempugan deuleu. Nya wani hiji-hiji sia majuna. Johana huntuna tembong ka karot nahana marah. Warga anu ngahurup beuki penasaran sarta diantarana
aya anu terus nyebrut narajang bari nyebutkeun bedogna kana beuteung Johana bakatku gemes dan orok kaya Johana oge sanggupeun ari ukur ngelawan hiji mah. Johana gentak ngagiwarkeun awakna ka kenca mican sebutan musuh anu nyamos ke tempat kosong. Kalayan yang sakilat bedauk Johana malik sarta nyabet pipi musuh mani jero nepi ka ngaplek kadona dituturun ku nyebrotna getih masakan baju. Hiuk suk bres bres wadas saronton belak kosot kerjat. Warga anu kebenangan langsung ngegero bari sapotong eueuh gaduan badogna lagrag kana lemah nunturkeun badana anu terus rubuh kokosodan terus cicing pikeun sareana nyawa ninggalkeun raga. Antukna ku kalayan eta kajadian kabeh warga jadi marmir tawaranian deui maju. Kang Otang ngarti lawan memang teu bisa ditarjangku saurang wungkul tapi kudu kulobaan lantaran tadi bukuk kabuktian ditarjang kulobaan mah Johana kadese. Kang Otang kasima ku eta kayaan tapi tengah tarakeun sedangkan warga masih can ngalakukeun tindakan harita teh. Malah diantarana aya anu terus kabur lalumpatan sieun ngaredapan nasib anu sarua kos baturna. Johana kadenge susumbar ngerasa dirina menang angin. Sok aya deui anu wani maju narajang ka aing eueuh. Nah geuning bat ngadon kalalabur nu sajana bisa henteu nya kalak tewek teh. Johana nangtang kanu masih araya di dinya. Kang Otang bingung sebab warga sawareh ngadon kalabur malah anu masih aya di dinya oge kalakah undur-unduran kawanina leungit tatena langsung marmir seber. Kang Otang puguh jadi bingung sebab warga geus eueuh nu wanian deui maju sedengkeun anu sucena mah geus pangheulana kalalabur malah Mang Diman oge jeung Ujang Rosidin Ketut jeung Sonik sarua geus nyampa kareuweuh di eta katempatan. Tapi Kang Otang maksakeun diri nyarita mere semangat ke batur-baturna. Ayo urang batur-batur, ayo batur-batur tong sieun ku Mang Keluk model kitu manehna tadi bisa mateni batur urang lantaran ngan saurang anu majuna. Ayo maraju deui babarengan sarta aranjeun opatan sadiakeun tambang jang ngaringkus musuh. Cek Kang Otang warga ari disemangetan terus mah teu burung barejel deui kawanina opatan harita meh barang pating sarabrot deui narajang sarta bedog-bedogna dihembatkeun. Seak di antarana aya nu narajang tibelah kenca jeung katuhu arek ngahanca peuheung jeung cangkeng. Sedengkeun ka Otang tembong jeung tilu baladna gancang mudar tambang gede jeung liatan nu ngahaja mawa dibelitkeun dina balik bajuna pikeun ngaringkus musuh. Cileng Kang Otang jeung tilu baladna gancang ngabagi diri nunggu balangahna bari kaayaan musuh harita teh masih dilaponan kok baturna teh. Waktosna tanya kapan